Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu harbin mustahikun lil bina. Aris sabak kabeh harap kul di dia lamun cek dina mantek mah aya dua kul tanya. Hiji aya kul jami, dua aya kul majmu'. Hiji aya kul jami', dua aya kul majmu'. Ari kul jami mah kul anu teu aya nu moncor. Jadi tegasna teu aya nu kaluar. Ari kul majmu' mah kul anu aya nu kaluar. Hartos teu? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Eta kul naon? Jami. Tegasna kul anu teu aya nu moncor sakabeh awak-awakan bakal naon? Maut. Eta kul jami. Tahwa kulu harpin di dia kulna kulnaon. Jami tegesna teu aya nu kaluar. Tina setiap huruf, tina sakabeh huruf, eta teh mustahikun ngahak kana lil binai kana mabni. Jadi setiap harap, rek harap anu sahuruf, rek dua huruf, atawa bahkan rek tilu huruf, eta kabeh hukumna harap mah hukumna kumaha? Mabni kullu fardin min afrodil harfi bahwa mabniun. Setiap fardin min afrodil harfi bahwa mabniun. Jadi wa kullu harfin mustahikun lil bina. Setiap harap rek harap tukang ngajerkeun. Berarti lamun harap tukang ngajerkeun harap naon? Harap jar. Sapertosgeun min ila an ala fi rubah kapu lamun eta harap tukang naon? Ngajerkeun. Atawa harap tukang nganasabkeun contoh lan. Itu adalah harap tukang nganasab panawasibu asa rotun wahya lan an. Itunya eta harap tukang nganasab atawa jawajim harap tukang ngajajem mana harap tukang ngajajem ke lama terus alama itu adalah harap tukang naon ngajajem ke tak setiap harap rek harap tukang ngaje erken rek harap tukang nganasabkeun atawa rek harap tukang ngajajemkeun sadayana hukumna harap dikumahakeun dimabrinikeun bahkan kadituna rek harap istifham hal atawa harap syarat eta oge sami hukumna harap dikumahakeun dimabnikeun hiji li'ali jumudihi dua karena ayeuna la tata soripu kartos teu hiji karena jumu di dua la tata soripu teu katas teu katas rib atawa bisa wae listignahi anil harokat nya listignahi anil harokat butuh kana harokat sejet. Atawa peda hukumna mabni bisa wae likilatil huruf karena seutik naona hurufna karena seutik lik hurufna bisa wae kartos teu. Jadi hiji pangna ayeuna hukumna harap dimabnikeun siap tulisan tulis dina kitab hiji li jumu dihi kadua ku peda la tatasor ropu katilu ku peda listigna ihi anil harokat kaopat ku peda likil lati hurufihi likil lati hurufihi kalima karena lil asli karena asal berarti mabni tes berhiji mabni aya opat hiji aya mabni patah dua ayam mabni
mabni. Wa minhu du fathin mabni te wal aslu fi mabni ayu sakana asalna mabni hukumna kumaha sukun wa minhu du fathin tina sapalina mabni aya mabni patah contoh seperti mana mabni patah contoh seperti lapad aena kadua wadu kasrin kadua mabni te aya mabni naon kasroh contoh seperti mana amsi wadomin katilu ayam mabni te ayam mabni naon doma contoh seperti mana haesu kaopat wasakinukam kaopat mabni te ayam mabni sukun contoh seperti mana kam jadi kubet wamin hudupatin wadukasin wadom kaaena amsi haesu wasakinukam musonit nyebutan hukumna sadayana pembagian mabni ayam mabni patah ayam mabni kasroh ayam mabni domah jeng ayam mabni sukun kusabet langsung dicontohan mabni patah contohnya seperti lapan aena mabni kasroh contoh seperti lapan amsi mabni domah contoh seperti lapan aesu mabni sukun contoh seperti lapan hartos tuh ulangi wal asq wa kullu harfin mustahiqun lil setiap harap kabeh ngahak kana naon mabni tegesna hukumna harap mamab mabni naon sababna sabab wal aslu fil mabni ayu sakana anu janji asal dina harap eta teh mabni naon mabni su sukun tuluy tina sapalina mabni aya mabni naon patah contoh seperti lapan aena dua ayam mabni kasroh contoh seperti lapan amsi katilu ayam mabni domah contoh seperti lapan haisu kaopat ayam mabni sukun contoh seperti lapan kam kartos tuh naon sababna ayeuna harap elatna harap make disebutkeun mabni hiji li jumu di dua la tatasor ropu tilu listigna ihi opat likil lati huruf pihi lima lil asli kartos ta warob a wanas baj alanna i'roba ij'alana kudu ngajadikeun sanyana anjeun arob akana irob ropa wa nasba sareng kana irob nasab iroban jadikeun ku anjeun ropa nasab irob lismin irob pikeun isim bahkan wa fi'lin lain ngan saukur pikeun isim jeung pikeun fi'il contoh seperti lapan ahaba irob ropa sareng irob nas nasab eta dijadikeun kana kalimah isim sareng kalimah fiil kartos teu irob ropa sareng irob nasab eta dijadikeun kalimah isim dijadikeun kalimah fiil tegasna irob ropa jeung irob nasab osok asup kana kalimah isim jeung kalimah fiil lamun cek jurumiah kumaha cek dina jurumiana kumaha pal ismu lain babul irobi al irobu huwa tagiru awairil kalimi ilapil awamili ada ilati alaiha labdon au takdiron wa aksamuhu asma'i min dalika arob uwan isim osok haasupan ku irob ropa jeng irob nasab nyakitu degi fi fi'il sok asup kana irob ropa jeng irob nasab contoh di diama kumusanib di contohan kulapan lan ahab lam ahabah wal ismu qad khusisa bi jari kama ngan ari si isim ngabogaan katangtuan si isim ngabogaan katangtuan sok kasupan ku irob jr
qad husisopinu bi an yanjajima sapartoskeun ditangtukeun napiil kana irob jajm. Kartos teu? Jadi anu mustarikun bainal ismi wal fi'li anu reurejeungan antara isim sareng naon fi'il itu adalah irob. Rupa sareng irob nasab. Ari anu muhtasun tegasna anu tangtu kana irob isim hukul irob naon jr. Ari anu muhtasun anu tangtu kana irob fi'il hukul irob naon jajem. Dalam arti cadu mungkuk pabalitu haram dempak pabalata nepikakeun belut buluan kucing tandukan baso persegi tujuh oge si jajem tara asup kana isim. Si JR tara asup kana piil. Tegesna si isim tara jajem. Tegesna si piil oge tara naon JR. Kartos teu? Berarti anu salingkuh masih ropa ejeng si naon nasab. Tidak ada kesetiaan. Yang setia itu adalah irob JR kana isim setiana, irob jajem kana piil naona satiana. Anapun yang salome mah irob ropa jeng irob nasab. Sabab irob ropa jeng irob nasab sok asup kana kalima isim jeng sok asup kana kalima piil. Di dia wapilin bahasana piil di dia musonib maksana piil mudore tegesna piil mudore anu kosong tina naon nun dua taukid. Kartos teu? Jadi piil mudore anu kosong tina nun dua taukid jeung piil mudore anu kosong tina jamanis niswa. Kaide berarti lamun disimpulkeun mah kumaha? Kumaha lamun disimpulkeun? Berarti i'rob anu opat nyaon i'rob anu opat teh ropa nasab jr jem. Leres? Ropa nasab opat jajem. Eta i'rob anu sabaraha? Anu opat kabagi tilu. Kabagi suwarji? Tilu. Hiji aya anu mustarikun bainal ismi wal fi'li. Tegesna anu reurejeungan antara isim jeung fi'il. Osok asup kana kalimah isim jeung osok asup kana kalimah naon? Fi'il. Naon? Anu sok asup kana kalimah isim jeung kana kalimah fi'il tegesna mustarikun bainal ismi wal fi'li. Irob ropa sareng irob nasab. Dua, aya anu muhtasun bil ismi. Tegasna anu tangtu khusus imasukna teh kana kalimah naon? Isim. Taradaekeun kana kalimah fi'il cadu mungkuk. Nyaeta irobna naon? Nyaeta naon? JR. Tilu aya nu mutasun bil fi'li tangtu kana fi'il. Nyaeta irob naon? Irob jajem. Kabagi sabarihiji ti? Tah maksud di dia musonib wa fi'lin di dia teh maksudna fi'il mudhari anu kosong tina nun dua taukid sakilah atawa khafifah jeung anu kosong tina jamanis niswa. Hartos teu? Awak bareng. Wa qullu harfin musta'iqun lil bina wal aslu fil mabni ayu sakana wa udufatin wa nufasin wa domta aina amsi aisu wa saki contoh
Aina tadi cari contohannya, contoh naon? Isim ropa, contoh seperti mana? Contoh seperti mana? Zaid Nun. Ya kalimat naon? Isim. Atanapi ayeuna fiil ropa, contoh seperti mana? Ya suruh. Ya ribu nu jadi tungtungna kalimat dikumahkeun. Berarti si ropa sok asup kana isim, sok asup kana fiil. Aina si nasab sok asup kana kalimat naon di cenah? Isim jeung sok asup kana kalimat fiil. Contohna seperti mana? Contoh ro'aitu Zaidan. Tah jadi contoh lafaz Zaid. Ieu lafaz Zaidan teh naon? Isim. Tingkah naon? Nasab. Sabab jadi isim maf'ul. Oh, sedangkan hukumna maf'ul kudu dikumakeun. Nasab kan alamat nasabna kunaon? Kupatah. Naon sabab nama ka alamat nasab kupatah? Sabab kalimana isim mufrad, patokan isim mufrad ma laisa musannan wala mazmuan wala muaqqan bima wala min al-asma'il khamsa fa'ta bi dhammin wa sibat fathan wa jur asma bi tullahi abdahu yasud. Ayeuna cenah si nasab asuk-asuk kana kalimat fi'il, contoh yang suruh datang aku ka anu maretah nasab lam ambil nawasib jadi layan suruh. Ya suruh ini kumahakan jelas tuh si ropa jeng si nasab sok asup kana kalima si sok asup jeng kana kalima bukti terbukti bisa dibuktikan tuluy kadua ayana isim tangtu JR mana marol tuh Zaidin, lapas Zaidin TJ, maropil tupail, bi Zaidin jar maju dijarakan kubah harap jar, jelas, iya mual ayah si pil dijarakan mual, nugelo ngajarakan pil mah, artos tu, ayah nanya gitu deh, si isim taradaikan kumaha, jajem mual ayah, isim nahon, jajem, nuedan ngajajem kenaon mah. Isim mah dan si isim mah tara daekeun naon? Jajeng sakumaha si fiil tara daekeun jeer. Mata kabagi tilu bagian. Mata cek dina kitab jurumiyah mah opat dibagi tilu meunang sabarewang. Opat perkara anu opat dibagi tilu. Ya, perkara anu opat dibagi tilu. Hiji pedah aya mustarikun bainal ismi wal pilih nyata naon nasropa sareng nasab. Kadua aya anu mus mutasun bil ismi nyata naon JR. Katilu aya anu mutasun bil pilih nyata jajam. Wallahu a'lam fabin fa'na bima alam tanah adi alimna aladiyan fa'una rabbi fa'inah.